Kamar iya kok yang suruh ditunda di gitu kamar kita mau dangdel mereka ima tem Non mah aing kerabutan jukut. cokotkin suruh aing gitu karena itu kan aing dia ala dangdel balik pokoknya ditunda suruh di sahur. Ih mah sangat amat aing mah. Ih. Tak kembang aing ya aing mau melakan kutolol dia Mah jak non ki dipelakan tinggal heurin. bagus gitu aing karena bentukan kembang kesat aing kedua dia kembang aing kiri mah ih dia satu aja dia Oh ih. dipencit kuan Main dak aya bae geus daek-daek aing nyebutan jukut. Kita moan suluh aing mah ih. Dauna mah si ayang mama itu tuh. Kamari aing naon ya ngomong si Utem padahal aing masih marah karena si eta gara-gara nyeklan dengan Bikang. Ngomong-ngomong eta sahanya Bikang. Dia ayang aing itu. Yang kena. Hai ayang. Kenaon ya? Kadeleuna aing kenaon ku dia. Pan dia ngomong itu yang kamari mah kan aing. Yang pasti dia manyun bayang. Dia hewa data kaing. Yang, lah gitu atuh yang. Yang. Siapa yang? Atuh coba ge yang ngomong. Salah aing naon yang? Dia ke kamari cecaklan leungeun jeung Bikang. Sae teh Bikang? Sia cemburu tak aing yang. Aing mah kamari mah cuma kenalan doang eta mah. Anakna ieu saha cenah mah? Cek maing mah. Anak teh beda. Anak saha aing mah teu peduli. Anu aing ku aing dinyaho dia cecaklan Bikang. Yang keraknya kalau leungeun doang ge aing mah kuasa kituna dia mah ka aing. Amun aing cecaklan jeung lalaki, dia marah moal. Atuh marah lah yang, sanu teu marah. Dia ge marah. Ih, Atuh kadinya nama yang. so aing nek balik. Yang tulah kitu yang sia mah. Aing mah. Yang atulah marah yang dia mah yang. Aing mah. Hakan ku dia tah calon JK dia lin dia. Nitip aing tadi ya. Lah jadinya tah dinaikeun dia. Kepo masih dia hirup dia. Kumaha aing atuh? Udah sakuntap intip dia bintitan ta mata dia ta. Sabodo amat mata aing nek bintitan ge teu paduli aing mah. Nu penting mah aing nyaho mun dia ribut jeung si Mamay. Bodo amat lah. Dia hayang kasih mama ge. Aing mah boga kene arahan hiji deui. Si Ulis. Dia sok gede laga. Karena ditinggalin si Mamay bege mewek bebasan buka cadangan Ulis. Lalaki mah wong. Ulah sampai ciri ku Bikang wong. Dia coba omong dia lah. Dia ke mana? Udah si Mamay lah, mumpung ada kesempatan dia keribut kan. Beneran siamanya. Woi, ayang aing dia teh mau ku kumaha dia. Sabodo amat, teu paduli aing mah. Wani-wani dia wong ka aing wong. Aya neng Ulis. Dia ke mana? Jangan nu geulis wong. Geus aing heula ieu mah urusan aing heula. Dia makan Ulis menyamber bae. Neng Ulis bade ka mana ya? Aing can jawaban dia nanya deui. Engke heula aing heula nu nanya. Pan heula aing ngadina ge. Atuh urusan kieu mah wong Bikang kieu mah. Atuh paheula heula wong. Siapa cepet siapa dapat kan. Atuh kan aing teh heula dia mah panderi. Teu masalah. Geus aing heula. Ngomong-ngomong, Neng Ulis bade ka mana ieu? Diantar mal ku au teh manu ganteng kieu. Ganteng banget. Bang kitu ganteng dulu. Ganteng lah, cara aing mah kasep. Kela-kela kora ribut. Tah, si Kiwong tah, pugu-pugu ngajakan ribut bae.
Ngena amat dia ngomong gitu. Aing nu mimiti nimu dia. Non dia nuntun tur aing di kitu. Utem, kenapa didinya dia? Yang tukeran naon yang aing ngobrol bae jeung si Kiwong. Teboh ku dia tah. Bohong mai, bohong. Man kitu wong dia mah kain. Tadi dia ngomen si Ulis dia, yo. Ngomean doang. Bener mai, kadi ge mai. Berabai mau urusanna. Leboh, telepon leboh. Kenapa dia di dia? Henteu yang aing keur ngobrol bae jeung si Kiwong di dieu. Bohong mai, bohong. Lah dia bohong tadi ge dia ngomong bogo kasih Ulis dia, yo. Ulah sok aya ngaya dia wong. Tadi sih mumpung si mamai eueuh cenah ayo. Ah, dia Henteu yang henteu. wah didenge sih mah. Dia karena keker tadi minta maaf, nggak komen bikang di bae. Henteu yang sanu momen bikang yang. Bohong. Tadi ngajak kawin dia tadi ge kan. Ih, aya ngaya bae dia wong. Oh, dia. Bisa ini balik. Yang. Wong kitu amat dia kain wong. Bodo amat. Yuk, Ulis ngomong ke mana yuk? Arek ui. Oh, hayo diantar ke Aki Wong yuk. Dah. Dek teng diantar ku si Kiwong. Hop lah hop. Kumaha ge ya gara-gara si Kiwong ieu. Tem. Ya. Di mana bae dia? Di kamar kok ini tayangan. Oh, bae. Aing aya di mah beb, aing keur fokus jeung ulangan sakola. Oh, nu fokus ulangan. Adina kunaon lulus amat muriang tah. Aing muriang mah lulus teh aing. Oh. Bocos itu keur bogohan. Wah, jailan poeng lah. Dia hendak mana emang neangan aing. Atuh aing kangen teu mangi-mangi dia. Aing sebenarnya mah kangen. Dia ganggu bae percaya. Jos, naon? Tanyakeun si Ulis dia, Jos. Bener dia. Tadi aing keur lewat ditanyakeun dia. Lah goak dia. Ih. Bodo aing. Tem, saha si Ulis? Dia teh nyahoir mah. Henteu. Ketinggalan. Naon emang? Si Bocos kan keur PDKT-an si Ulis. Goak beb, goak saya teh mah goak beb. Emang saha si Ulis? Eta teh beb anu keur urang ngobrol lewatnya di harapan urang. Terus dia geus kenalan ku ari keur PDKT-an. Atuh henteu ide. Terus kumaha eta? Apa Pancak ya? si Utem dia keur PDKT-an. Goak saya teh mulai dipercaya. Wuduh saya teh fitnah. Bener ya kemana aing lieur aing mah. Percaya ka aing lah. Aing kan kabogoh dia. Nah, aing dek percaya na ka dia, kamari ge dia buktina batur lewat doang ku dia geus tertarik. Kita tuh beb, ulah dipercaya saya mah kita cuma minta aing. Jos, geus belum basa-basi deh, Jos. Ieu mah barang halus kan dia. Kan mah kapiran si Kiwong dia, di hate ho. Tapi heunya lumayan bikang geus. Campur gambaran gitu kan. Dia kunaon ngarejang serangan. Untuk Alah dia alasan dia geus dia ditunggu ngangkeun bikang itu. mana dia beb? Ulah yang ngangkeun anjing. Di kok dia mah gitu beb, oi. Di naon dia ninggalin aing, oi. Negar sutem ya beb, Irma aing marah beb. Tapi lumayan sih bikang gelis. Aing gampang lah beb Irma mah kayak ge nempel aing deketan bikang anyar lah ya. Ya kotak aing segala teh ieu dak. Manja ya yang dijual mah ya jeung nganjang kana si Ulis. Weh, se, Naon tem? kumaha kotok kalau dek? Loh da dia. Mun jeung dijual mah jeung nganjang. Bencit bae yuk. Nah dipencit dia mah aing jeung dijual. Se, Euy, si Ulis tanya ke dia, se. mana dia? Tuh, di ditu. Ngeran aing mah. Di mana tempatna? Di ditu, di tempat biasa teh paranti dia nongkrong. Oh, tempat aing nongkrong teh anu bukan di Malak. Geus gerakan tuh jang engke mah kapiran ku si Kiwong si Boncos. Bener dia. Hih. Oh bulungnya. Geus. Lumayan dikotok. Tumben si Bet yang bikang gelis dibikin kan aing. Biasana ge dihantam ku si eta. Tinglah aing kanu si Ulis we.
Ulis ngomong-ngomong tas gaduh kabogoh kacan. Acan. Oh, sarua orang kita acan ya. Lamun si Utem bogon ulah yang kasih Utem ya. Emang kunaon? Si Utem mah, ieu trek mandi lamun isuk ge. Jeung siapa mah pelit di mana. Tambah tadi jeung sebogoh-bogoh kan. Ulah dae kasih eta mah omonganna doang manis eta mah. Padahal mah kenyataanna mah pahit. Yo hiji dinya yo si boncos tah. Ulah daek dikasih eta ge. Sebab eta si boncos mah jelemana ge naon alay eta mah. Dong bencong teh mun eta mah. Tambah di si boncos mah geus bawa ka bogoh deui. Tapi eta guyuhan lah ka bogoh daekeun kasih eta aneh ngaleukan naon buat. Hari aak kumaha? Disebut aing euy. Atuh urang mah satia bager deui. Pokona mah geus moal kecewa bogohan jeung urang mah. Alah, lalaki mah kabeh ge saruana doang kitu, awalna doang kitu. Atuh ulah disarwakeun jeung nu lain lah, urang mah beda pokona mah. Tapi kok nyebutna aanya kana kaminya? Atuh kan can apal. Oh, can apa ngaran ya? Nya. Poho urang. Kenalan di burung urang hayu. Aki Wong ya, anu pangganteng teh sa lembur jaha ya pokona mah. Mau disengitak mali kumbah koe pokona mah. Hayu neng atuh burung yuk. Woi, kemana nya anak buah aing? Kebal tepanggih, biasa nama standby sih tadi dia. Tiap malam kalau bebenang apa gitu kadukun heula nya. Oh dia. Entuk, suan aing dia sulis. Saha disulis? Dia sen geger. Aya dia gelis mantep be pokona mah. Ya bener dia gelis. Dia terpercaya. Kalau terpercaya dia teangan bae kali itu ge. Bos, kenapa dia? Ngempang ngalahuna. Biasa bae dia. Kenapa dia? Penggalakan sia sih jeung aing. Ari bosna saha? Dia apa aing? Geus aing mah jadi bos mah. Dia mah caleuy. Malak begitu benang-benang. Kela. Ari anak naon halal ieu. Dia tadi maksudna naon? Narajang aing. Teka deuleu, sugan aing da jurig mangga aku yang tarajang. Onjak amat ya aing sarukeun jurig lain aing dia anak naon nu lompatan. Kuku tadi yang lulupanin ka dieu, si Ulis ini di dia cik si Betem nanyakeun aing, mangkana aing ngegeran ka dieu, geus datang ka dieu, jaruri gabeh di dieu. Tadi ge Sutem ngomong gitu ka aing. Cenah cik si Betem cenah si Ulis aya di dieu, aing teh ka dieu. Berarti saya tahu kudu urang cos. Teh entas eta hayu teh mah yuk. Aing geus datang kan urang Hai, itu. di rumah dia. Di paling doang. Mau lain haleuleus, coba. Sekalian malak dia. Urus belah urusan bikang udara lah. Haleuleus aing mah. Mak, ini mak eueuh mak, ini bawa meureun. Aing menang kotok mak. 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 Menang kotok mak. Otak saja ta. Jadi tuh mau menang nimu. Nang nemo bisa anu bogana naon? Wah. Mau nang kanangan man bogana ge. Bejit teh mah yuk. Kandangan heula. Kadar daging kotok ieu ka sore dikunci Woi, tuh. teh. Hoi, dia. Bodoh Aing aing mah bae dia. dia. Kek. Naon? Ini masa kenal aing kotokna yeuh. Sakit eta. Kotok aing ieu mah. Benar dia se. Beneran aing mah, dia maling kotok aingnya di kandang dia. Bacot dia jaga tah. Emang boga dia ieu. Tuh kaciri na huluna gitu. Ada Utem nanti mana eta kotok? Nang nimu aing mah. Mana? Kandang. Tuh kandang aing dia ta, kandang kotok aing. Emang tak bener kotok dia? Mah aing mah kotok kami. Dia maling jadi kotok maling dia jadi kotok si dase dia tanah. Terus kumaha kotok mah ih mah ih. Aing gandeng kotok. Dikon. Dia kada kotok aing dia. Yang mau tilak harjeung daging. Ada telak mah aing para sembah mah. Bisa aing. Ari lauk asin lain daging. Sorok elok asin dia dagingan dia. Suluk na mana? Oh mah nu maling suluna. Tadi deh, isuk dia kemana heula ke lumpangna. Suluk aing nang eueuh masak naon. Buku mah main tadi kan aing mah main heula mah sakedeung. Kitu ieu lah mun dicicak. Mun dicicak eta. Mun dicicak di kukol eta kudu langsung dilaksanakeun. Ya, masak di naon aing? Masak di naon di rodok itu. Rodok koy. Mah kumaha ih. Itu
nyatu dia masak kalian. Aing mau masak. Dak. Apes bae pangsa aing hirup aing mah.